Sugri kaum dangun banyak, wilujeng siang. Wilujeng patepang deui sareng perkembangan wayang golek di Jenggala Mani. Oke, satu acana dirajangkeun karena pagelaran pawayangan salajengna. Urang haturkeun laku mangrupi pamundut pamundut tenaku. Kape haturkeun lagu sumpingna ti Bapak Sudiana Polohut. Lagu ieu kawasakeun ka keluarga besar anu kawan maksa tekantun dan tawisna ayah Bapak Dendi ka Bapak Lurah Rofik sarta bagi ka Bapak Joni tekantun anu ti para putra Pasundan oge ayah Alkin pas PGS Group tekantun ka Bapak atanapi ka Abah Haji Karyadi wilujeng ti Cipari lagu anu kahaturkeun laguna Amplop Biru bicara nama kita. Wahai jiwa ni ngarayu. Allah, Allah.
Wayang anut maring dalang
murpain wayang. Gunung kelir aling-aling gusti alingi wong ngabayang. Ya wong wayang anut maring dalang, ya maring dalang. Kelire oyul sawite banglus lampana para dewa ulun kabayan dewa batran rada dutaning sawarga nampi pancen tiang jagat nata kanggo ngagandam ramo kasakumna para raja di salawe nagara rehing sing saha anu tiasa menangkeun astra jingga hirup atanapi pae leres leres dicara kasawarga yakin bakal diganjar sataker lima turta bakal unggul dina perang Bratayuda. Para raja anu haripeut ku pangbibita dewa. Inggih. Utami ti nagara Astina anu deui rajaan ku Prabu Sidana. Inggih. Ngutus Resi Kombayana pikeun newak Astra Jingga. Ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut ngemat nyatang pinang silokana lir ka dia sela blakitik. Sela. Sela batu. Blakitik. Blakitik sireum. Teu beda lir sireum mah pai batu sok sanaos rajin di etang moa ka etang jumlahanna urang Korawa. Kacarios di kampung Tumaritis. Semar Badranaya anu parantos ngimpen tilu wengi anu kalangkung teras leui putrana Astra Jingga asa anu kokolebatan dina tungtung panon Semar Badranaya. Ucu ieu teh aya deui ieu teh Jang. Aya deui Peryogi ti panganten. Kitu waktos pergi waktos kitu. Bilih bade meryogikeun waktos. Keun wae da ngawayang siang mah kieu meureun cu. Kitu. Ieu mah nyubadanan kana kahoyong panganten. Aye kawitna mah cek neuk teh. Atuh siang nama jaipongan ah alim cenah hoyong wayang bae mudah-mudahan we panganten saparantos diakad nikahkeun sing runtut raut sauyunan sagegeut sapihanean ulah pagirang-girang tampian leres kitu pisan agulan geroan akang ilaing si cepot sina kabelah dieu jang Kang kapayun Kang. Gansang gitu. Ai sana aya nu nyawer mah aing mah bekalem we. Ah, aing mah inget kamari manggung di Bihbul. Kumaha gitu? Memeh manggung eta nu nyiuman bapa aing. Bae menang duit ieu.
Lamun inget kana dongeng kolot baheula mun nyarita osok sabalakana euleuh nya geuning nyata ayeuna karasa nagara sangsara mun manehna eta rek digawe jol ka negeri gaji leutik cukup keur diri pribadi untungna daek korupsi dipake alesan keur ka luar negeri rep dang dang ku sarerea rep sakedeng geus jadi kaya rebut jeung palomba lomba teuinget barang nagara ieu teh hajatan bapa anak. Ai anak teh bahasa Jawa, ai anak teh aya. Ya, jadi bener, bapak aya. Aya, segala aya. Segala aya. Alhamdulillah. Segala lobanya. Katingali panganten lu, kagagas aing ngoyo nepe panganten. Sahayang deui. Gara lagu panganten. Ingat aing baheula. Maha, Kang. Baheula mah ning pangantenan teh euy. Si ranjang teh disebutna teh ranjang baranta, heuh. Oh, da kolot urang dieu mah apaleun. Pasti atuh. Ranjang baranta he sok make kulambu. Aing make kulambu aing teu apal di mana asupna aing. Dari kukudungan ku kulambu. Aing teh ngan terek we naek ti luhur teh aing teh gajleng aing burayot meureun ngaganyun. Nah eta awewe gogoakan euy. Eukeur mah eukeun meureun parawan ruwas. Abah, abah. Aya nu gagayun cicing neng cicing baheula mak maneh ge kitu cicing kitu padahal ngagayun iso teh dina kulambu aing teu bisa turun ngagayun aduh sapeuting dua peuting tilu peuting alhamdulillah tapi ka ayeuna dewek geus boga incu 5 lah bagianya beki sono beki lila teh inget kana dawuhan rasul kumaha papai tapak riwayat para ulama rumah tangga masarerea ge diajar bener eueuh nu jeleg langsung hade kekewe diajar ya sarua abi ge diajar we terus ngeureuyeuh nikreuh sanajan pateuh gunung oge bakal disahandapeun mumuncangan ya kitu kitu da kabi gunta ganti ge hayang diajar pek ka panganten beber layar tarik jangkar parahu maju ka tengah lautan nya yeah. Omat parahu teh anu ditunggangan ulah tepi karopoh komo karapuh ulah teteh aguran sing repeh kelawan rapi bener sangkan menang predikat rumah tangga sakinah mawadah warohmah ah, amin ya Allah ya robbal alamin amin keun teu nyawer ge ka dalang mah nya yeah. Tara dibagi ke dia makruh ieu Hah? Karena dibagi ieu ku dalang mah ulah nyalawer. Lah. Si oboy beletak-beletuk ka aing. Luasan dina kitu nama. Lain beh nama ieu nya euy manggung ka dieu urang. Kumaha kitu? Eta aya panayagan anu kasasar. Iya. Tepi ka Garajati nu naon jauh-jauh los ka Garajati. Mangpang-mangpengan cenah ka babaturan teh ulah loba omong era. Biasa di. Ya. Aya ieu teh aya keneh ti di mana? Ti panganten atau aya kan? Bilih bade huap lingkup. Bilih aya acara bilih bade nyawer. Bilih badai metot bakakak bilih badai pak betot-betot bakakak
gegel-gegel ping-ping. Ping-ping hayam. Tadi teh aya harewos cenah sawer panganten. Mali ieu euy teu acan katingali ku dewek. Heeh, Kiai, Ustad. Tadi teh mundut lagu ka dewek. Ngan ayeuna can katepononghol. Moal di masjid keneh gitu. Bisa jadi gitu. Dewek mah tadi nanyakeun ka urang dieu. Kumaha? Pak, ceuteh, masjid aya cayan. Maksudna kumaha? Aya cenah lah, ek salat ge kalah teu tulus. Ha. Sieun baras. Sieun ti karelep aing. Aduh. Loba we alesanana. Ha? Alasan lain loba alasan aing mah inget kamari basa liwat di Wanerja ek manggung ka Bihbul heueuh. Nya kumaha cing? Liwat dewek teh jam 8 beurang. Eta anu nyair di jalan syair di asong-asong untuk pembangunan masjid. Sodakoh amal jariah aing meledek kana hate teh ya Allah aing nalangsa luar biasa. Duit teu boga ngan dina hate ah aing ke manggung lamun aya nu nyawer ek dibikeun ku aing kanu megat di jalan anu ngasongkeun syair keur amal ibadah eta teh kitu aing teh breng manggung mentaan wah biasa be mentaan ka babaturan meunang duit aing teh heueuh lain ka babaturan aing meunang duit teh ku aing teh dina hate ek dibikeun aing teh ek pake nyumbang ka masjid anu kamari keur megat di jalan di Wanerja nya yeah, bener bubar be aing teh jam 2:30 terus balik terus duit teh dicekel ku aing teh ek dibikeun kanu tadi ngasongkeun syair dilalah eta geus eueuh atuh meureun da peuting meureun moal aya peuting datang ka dinya teh jam 3 subuh atuh moal aya meureunna mun jam 3 megatan nu kitu tah ieu dulur aing tah Kang Ustad tah anu ngagaduhan kakuasaan wilayah di dieu wilayah di dieu. Heula bisi lain buat yang kudu dibaca heula. Bisi menta lagu eta. Bisi menta lagu. Oh. Tuh geuninganan heueuh menta lagu sugana aing nyawer. Ah. Duit tamna dicokot. Si dua pandi ilikan heula bisi heueuh aya. Alah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallahu khairan katsiran. 100. Beres beh nama aing ah. Beda aing ngadalang geus kolot mah kieu ieu. Hah? Ye, ieu mah lain, ieu mah etaeun tah. Tuh. Lain. Goleuh. Tah dewek teh aya harewos tadi kumaha? Cek Bapak Kiai teh eng pakawulan cenah padalang. Nya. Abdi ngagugusur mobil demi Allah aing mah lain ngabohong yeuh. Oh kitu. Bela pati heueuh ka lingkungan kanu hajat jeung karombongan ngagugusur mobil megat ngaran di naon eta teh? Naik ka dieu teh? Oh, Sumber Jaya. Cenah ti jam 8. Alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahan kasaean mantenna disarengan sareng karidoan. Malak mandar aya pitulung Allah Subhanahu wa taala. Ngan aya harewos. Wayana Kang Cepot engke pangharirinkeun dina lagu Wangsit Siliwangi. Alah, babari nu kitu mah tuh. Bilih ditagih ku Alif ditanya ku Dewata mugi lubar tina sanguning pancabaya nya. Kiriman Kang Ustad. Dina lagu Wangsit Siliwangi. Der. Thank you.
Nafsu tak kabur.
rasa. Capak berai, secaraan. Lain, oi. Kumaha? Itu ngobrol-ngobrol. Dalalakon teh saparapatna ge jiga moal itu, oi. Nya, baik. Keun we ah. Ieu hate teh seredeet, seredeet. Naon atuh akang? Sebelaak, sebelaak.
Tepuguh rarasaan. Tepuguh rarasaan jeung deui. Ratu Jajantung. Keker nyedan panon anu kenca pilih genti jeung nu katuhu. Nya, dek aya naon atunya? Keker nyedan bujur nud. Beja nama ai keker nyedan dan bujur teh sok meunangkeun rangda cenah. Bisa jadi. Nya. Keun bae ah. Dawalo. Ah. Tadi menyong. Gancang gitu. Gajang-gajang mangga galehan sorabi asli sakali nyobi aa sok hoyong deui cing cobi meser kadieu udelna ngeser eleuh geuning pelem meni cakial pulen pinangtos bade pulen dikocek kalem sorabi asli aa kadetong lali piraku lali akan kataji tapi ke janari ah ulah janari atuh ek meuli sorabi mah ayeuna memang pengberang mumpengkeur lapar coba ai sorabi wayah janari mah kumaha sok ayat bilatungan geuleuh atau tinu berseka meuli na monyong nya si gareng jangan pegang dulu jangan cium dulu karena baru saja oh kita berkenalan sang bango es sang bango sang bango es tepuguh S S naon atau ya kia S naon maksud sia lagu naon rada proho pokona lagu anu kaduh kubluk weh sia teh sok jeung urang mah ek lagu naon lah sagala bisa sih ya mah ek band ek jipongan urkes naon wayang golek ureog pentingna dina seni mah karena wayang golek sing apal jeroan golek tata cara jeroan wayang golek bener teteh gitu karena dangdut sing apa? Nyaho jeroan dangdut bener asup karena seni ronggeng sing nyaho jeroan ronggeng pasti eta pake pokok mah pasti lah lamun hayang apal karena jeroan ronggeng tanyakan ke tukang bonang pas boro-boro gitu ai soal seni mah geuning. Pupujian we. Make seni da genah gerana. Ya, seperti kumaha gera? Tah model kieu. Paida mata abduniam watini indah lahir Islam. Amin. Man koma please kita ilajam dan ayatina ayuhal Islam nujadinu bainal anam bil makarim umimal ula laylil anam ambalia mesuis
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wabarakatuh Rabu Wali Jamil. Alaikum. La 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 la. Eling-eling dulur kabeh. Unggal peting tong talobre. Disina kaburu paeh nya ibadah tong talobre. Bakal mati yeah. Asup kana liang kubur sagunuk jalma nu iman dawala gareng sagunuk jalma dorhaka urang mentas kana sirotol mustaqim leutik alahbatan buuk seukeut alahbatan pedang urang ngalengkah bari ngucapkeun Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahi lakoham. Ayo disebut lekoh jeung makrot teh lain maning ngerebek kitu dina teh koro. Sing bener teteh. Allahu Akbar walillahi ilham. Allahu Akbar walillahi ilham. Hese. Allah. Lain wala. Naon a? Hate ngaranna ge hate dipangbalerkeun ge hese. Ngerwenya. Bua aing teh dawala rek ponok umur. Peuting tadi sora incuing ngelik koreak ngelak anjing babaung di buruan caris angkas di sarada. Komo eta lok-lok. Hap-hap. Hap-hap belegug di nyawa. Kasieunan aing teh kasieunan pisah jeung dulur jeung baraya jeung bapa jeung emak beda ieu hate kunaon kumaha ka geus saminggu aing teh diseredet jeung sareblak boa jeung boa aing teh awalna aing terus bejakeun bejakeun saha masalah emok aing teh urusan Allah emok kumaha emok Bang Emok kepada ini di tiap RT tuh. Ara remok hayu. Berjanji sagala. Berjanji kumaha? Berjanji. Lamun kaliwat dua poe di dengda teteh ditambah deui bungana teh. Berjanji tidak akan naur. Anaking di mata wakil regepen ieu pepeling pepeling rupi hariring lain ukuring kagung anu maha wening berang peting tangtunya anding asal ulang na areli anak ing anak bapak Astra jingga ayah anak ayah bapak Abiba omwe ilahin ka impi itu bener ku dewek yang ilahin aya di tengah lautan kadupak ombak tepi ka ti kelebuh leungitan palebilang tanpa kerana sok sieun ieu impian teh jadi kenyataan ayana
ngimpen ilaing kaimpikeun lalayaran di abang samudra kadupak ombak dikelebuh wengi naon malam Senin wage Senin opat wage opat jumlah 8 naptu 2 sesa genep Sri lungguh dunya lara pati kok Sri ayana di tukang tani watekna loba pare lamun teu kahalodoan eta oge lungguh ayana di kiai di ajengan kumaha watekna kasucian lamun bisa ngamalkeun agama anu sampurna eta geulan dunya di tukang dagang watekna loba duit lamun payu daganganana jeung teu loba anu nganjuk nya bener pati dijagal watekna loba daging lamun aya penciteunana nya eta kok di lapang badminton watekna numbuk di kacemes alah tapi lamun aya pertandingan nya bener kade ilaing bisi kacemes ya ai kuring ngimpi bapak ngimpi naon ilaing anu kaimpikeun ku kuring kuring teh malam minggu malam panjang malam apel nya malam karyaan malam hiburan ngimpi naon pangitungkeun ku akang sok ngimpi naek kana tangkal jamu ucang angge we dina poncot wah hebat minggu hareup bakal menang rejeki gede amin ngan meureun maneh ngagusur mobil heula di landuh keun bae keur ucang age teh gobrok teh kuring ragrag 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 ai ragrag mah berarti labuh oh lain ek menang rejeki gede yeuh minggu hareup ilaing bakal kageles setum moa udar ider ngadaguan setumna di golodog alah eta setum naek ka imah dirumpak jeung para-parana modar sia teh pan ah moanya hitung-hitungan kieu sapa beulit ari urang ya naon deui wae are kekernya dan cungcurungan asa jadi tujuh garo lah kue lain kalah salah kanung hitungan wayah najan ya impian teh bisa jadi kenyataan bibit rurujit indung rusuh mawa cilaka kana gara bangsa umumna ushusker pribadi ilaing mantak kade benang disebutkan cekolot masa dia payung samemeh hujan maksad teu enak hate aing benang disebutkan semar cekolot mah semar sempengangken-ngangken mar ngemaraaken datna alam semar kuncung pakuning alam nyaksikan hade jeung gorengna alam sok sieun nyaksian kana kagorengan anjeun kana mulangna anjeun ti alam dunya ka alam kalangeungan Allahu akbar ulah waka bapak ulah waka maot abdi teh bapak boga kene kahayam tapi ngagaduhan cita-cita hayang mesere motor grena nu kosong eta can kapeser duit ayeuna lir benda barang saweg imbal wacana sila tacan meda mega tacan beureum ngaledah durung tumiba ing lemah sapraptanipun Resi Kompayana kairing wadia Korawa surak-surak kamanikan tika anggangan Kang Semar saha Sun aya pegat di korokna jalma ngomong teh tarik-tarik teuing saha jang dawala saha teuing nebelah ditu belah mana belah ditu saha astagfirullahaladzim saha wah tarik-tarik teuing wibawaan dah bengete tapi kaki tu nak dah bengete dah supaya sieunan batur teh supaya hormat ya pergi si ulah kage Kang Semar
aya domba dorna sia mangga lebet siun nida ya. Ngeruat balajaya nira pusaka nira pada kang lumundur dinira samya prapta ngabiantara ngabiantara iya aya tamu sun ulah kaget Kang Semar kadatangan menak di Astina ulah kaget Kakang Semar aturan sun teu sangka geuninganan aya sepuh menak ieu teh menak mah geuninganan sok hiber manuk belegung ah ulah diheureuyan bisi ngegel bade ka mana mulih ti mana naon maksad sareng tujuan lebet ka tumaritis anu sakieu butrak batrekna sun bade aya naon sun boah ek menta aka aka rek dipaehan goblok ning sia teh omong-omongan teh jeung di kampret ku aing ayo omongan teh doa ulah gagabah ulah kecemlang kecemling cicing kia Kang Semar supaya waktu narada kapotong ongko ya benar jauh di jug-jug anggang datang leur mawa iteuk poek mawa obor maksud jeung tujuan dorna datang ka dieu lain lantung tambuh laku leumpang tanpa seja tanpa seja tapi dorna menang utusan tiang uji pati jagatna tati sawarga kaayaan di sawarga genjlong genjlong angin puyuh lilimbungan angin topan taliwangan lawang saketeng balagana mapating jerblung gamelan silokanan tabung renggong nanggeng berjeng wununa be wununa be wala sakitu daya dua daya tilu bisa cager sawarga manik lokangan kudu ditumpalan lain ai dorna jaman ayeuna bisaan ngalagu na nya euy modern kedah ditumalan ai pitumaleun teh moal dikilung di bendung kunaon cenah sawarga manik loka bisa seperti bihara bae hari ngan kudu ditumalan ku si cepot
Si Cepot dipetik patina di ala nyewana dicabut umurna bugang digebrusukeun kana godogan ka baca dan dibuka yakin dia bakal subur mawur kemari palojina we seperti bihara-bihari. Beda ai luhureun biwirna aya karangan masuk nerewes. Capek. Dibikeun ku jalan badami syukur teh dibikeun ku jalan badami yakin tempo urang-urang Korawa. Ngaleut ngege ngabadaleut kebanyatan pinang cek dalang masih lo kana lir ka dia sela blakitik. Sela batu blakitik sireum teh beda lir sireum apa batu ngajeun-jeun di berarti ibulang bakal jeung ngajeun mah di belahanana. Loba. Teu kadenge-denge acan ku aing mah ngomong naon atuh. Beuh teu jelas kitu numpuk. Eta masun moal bade masihkeun moal bade naon mertahankeun eta mah gumantung kanu gaduhna wae si Cepot kersaeun dicana ka sawarga nuhun teu kersaeun kumaha deui mangga nyangakeun buuk salamar getih satetes amakan sadami bade dibeureumkeun bade dihineukeun mangga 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 eta boga bapak goblok-goblok teuing. Tapi kada disebakeun kitunya. Meni aing disebakeun dipasrahkeun kitu-kitu bae. Heeh. Eueuh, meni eueuh kamelang. Ah, naon? Dawala. Dawala alias Jajang Nurjaman. Teuing, teuing kitu. Kumaha dawala? Kumaha dawala? Perkawis pun lanceuk. Ayeuna bade dipetik pati di ala nyawa dicabut umur bugangna digebruskeun kana godogan ka wacana buka di sawarga manik loka sangkan sawarga seperti bihara-bihari bagus bagus sip mangga mung ieu jalmi teh keur nguriling neangan tanding anya calang neangan lawan saumur dumelah can nyahoeun digetih sorangan si Cepot bener neangan linggis dobrakeun huluna kuat modal sok geranan teu hiji teh itu ieu Cepot wayahna maneh tungkul kana jukut tangah kana lemah papatkeun jam pepaeh menit ieu jam ieu baga paragat pisah raga jeung nyawa aing moal loba acara krama gupita krama jodoh gupita. Gupita pati bagja cilaka lain urusan manusia angin urusan Allah subhanahu wa ta'ala ayeuna di dinya maksa rek mawa dewek ek maehan dewek oke tidak bermasalah walaupun Korawa ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut sakitu-kitu aing moal sieun sok wani ka Korawa ora wani dina ngapa sakarep Korawa aku ledeni delengna ku kusing landep iki bakal iji kibung ning lambunganmu naon ai iji kibung teh curug diasupkeun cus nguir di jerona Korawa kepungguh ku bayap bangsat binatang sok ayam nanaon anak Aisyah lain nanaon anak kumak kuring weh gituan awas ya dipaihan kuaing teu kudu ngerepotkeun teu dipaihan ngkege paeh sorangan aing teh bet di Persib bujang aing hebat
Ku aing mau dititah di paehan sate. Boga tenaga henteu tapi lumayan euy. Saheuna atuh guruna. Udah. Wayahipun tumaruna, wayahipun tumaruna, tumaraping awak mami, tumaraping awak mami. Waringin sungsang wayahipun tumaruna, wayahipun tumarun ya tumaruna ya. Ceput di kepung wakul buaya mangap put buaya nu bakal ngabela Iwati kaula Gatut Kaca. Tengahing marga pasang rok setengah marga kaget tenira aningali kaget mirahan ningali kaget taya papadana ya papadana satria tanang batara dan ukir katon malela ukiran ratna kumala ya. Gatut Kaca ora kapindho gawe ngabelaan si Astra Jingga Suraperingga Surawani Peringga Nagara aya repet ning nagara musuh pamuk lawan Dijaya Gatut Kaca anu bakal jadi cikal bugang wani ora wani dininga pasakarmu aku ladeni sinaja pira sinaja tunggal opo cike cepeng samuk bilang tatu seret sineran banting tinatingan majua sibat. Oh.
Anu nonton oge bingung Gatut Gaca sareng Jayadrata perang ngukur jalan carita carita naungkul perang teteh sakulurna Korawa bubar katawuran ku Gatut Gaca saha anu sumping kejabi Sang Sri Mahaprabu Batara Kresna sareng panengah Pandawa Arjuna kasep Gatut Kaca siga teu capek gelut teh nya teu teu capek lah tamikiranna naon mawi teu gelut-gelut acan karepe lah rek kumaha ulah kaget kasep ulah kaget Mang Datang kasep Salira kedah di api
Abisun, ulah kaget pot, ah kaget te kaget sun, kaget agan sumping, te kaget nak nuju riwe ayo nate ayah saya marah dewa, nama neh apal, bio sunurang korawa, dio kala dio pot. Semua anu layak bisa dulu macici.